sakumaha anu kusim kuring tos dicaritakeun bahwa guru urang sadayana sabada datang ka kali anget maka ditarik mundur supaya tempulang kembali ke tanah air Cilongok. Sesampainya datang ke Cilongok, laju ngobrol sareng Abah Sepuh. Cik, berangkat siaga caringin. Karena Abah caringin nantang sia. Cek Abah uci kula teu pernah boga masalah jeung Abah caringin, jeung teu pernah hayang boga masalah sareng nu mulia di caringin. Abah kula seri. Cik besi sia hayang nyaho Abah caringin teh salah satu kamu peting aing. Sok datang ngana tengah peting kai, sok datang peting kai. Nyana adalah salah satu teman batin Imam Agung Kiai Agung Abu Yajidah. Nyanda datang ke dia nanyakeun di mana Haji Uci air. Kukula diwijakeun menuju perjalanan Jawa. Datang deui ka dieu nanyakeun deui di mana Haji Uci ayeuna. Mungkin keur di Jawa Timur. Lain penting datang deui ka dieu di mana Haji Uci ayeuna. Mungkin di Madura. Karena 3 kali pertanyaan tersebut ku Abah dianggap suatu tantangan, maka kuari berangkat ke caringin taklukkeun cokot mustika. Segala titah siap dilaksanakan, siap berangkat. Sakumaha waktu nugas dipersiapkan, tentu timbel nugas digulungkan ke poho sambal jeung lalabna. Karena ku Abah kula titah nyamar sia kali itu nyamar. Maka berangkatlah Abah Uci menuju Caringin. Begitu lempang pamit ke Abah kula, ngalengkah salengkah 2 lengkah pas lebahan dapat tangkal jambu. Abah kula sayup-sayup ngomong, Ci. Maka Abah Uci ngadadak langsung eureun ngalengkah tanpa ngabalikeun awakna. Abah kula ngomong, waspada. Ari Asrida masih ngade ceng bisa di jalan. Sebab kacarigina diantar ke naik motor, besi ngaguli, beas dihareup, tas di sisi, timbel di tonggo. Waspada. Berangkat di Cilongok terus Cikupa, Belaraja, Cangkudu, belok kiri Cisoka arah Caringin. Ngawen ge.
datanglah ke hiji masjid tua. Begitu datang langsung di pareman motor sama meh di pareman digas heula karena motornya sering banjir. Abeh ulah banjir motor soalnya motor heubel ya. Tapi masih ragu caringin talain pas aya budak leutik ngobrol orang mana jing asli hajing caringin pasti ya kaji terjayanya hajing asli caringin hajing ya kegiatan ke ngaku tuh ngakunya sahih ya. Ditunjang motor diturunkan tas siap-siap rek menuju rumah yang mulia Abah Caringin. Betapa kagetna begitu ngabalikeun awak rupana kedatangan Abah Uci geus kaambeul di Caringin, dicegat lebah makam dengan pakaian anu sangat sopan. Wah, asana ngisi gagal ya. Tapi eueuh tanda-tanda peperangan. Abah Caringin mawat bendera putih tanda gencatan senjata. Ditingali wajah tersenyum, tangan terbuka, hati welcome, marhaban ahlan wa sahlan. Nyambut Abah Uci di dia. Yuk sekalian orang nyambut Abah Uci di Caringin jeung sambil menyambut datangna bulan Ramadan orang maca Tola'al badr wajaba marhaba ya nurul aini jadal Husain marhaba sesalaman langsung dicekel leungeunna dituntun ka imam teu loba ngomong karena di sekeliling banyak mata yang memandang, terutama pada bungkusan hijau timbel ya. Santri kan gitu, wah santri anyar yo. Yes. Warga hiding sahaja lah santri anyarna pokoknya santri nya timbel. Rek naon mas santri ka dieu? Henteu ieu marek masrahkeun awak sadaya-daya ka dieu. Pangilmuankeun, panglempengkeun. Ulah. Tapi kula ku Abah titah ka dieu. Cek Abah Caringin lamun merek basantren ka dieu moal diterima. Mun rek mondok silahkan. Nu jelas lain pondok Haji Pendi. Naon bedana mun masantren mah dahar sare ngaji. Dahar sare ngaji. Mun mondok dahar sare ngopi. Enggak ada ngaji. Ya tiba heula kula neangan guru nu kos kieu ya. Nit madang pesantren ulah ngaji sia mantep ke situ. Mohon teh pamit kitu.
kula rek mondok di dia. Mana mondok silahkan diantar ku abah kobongna. Nah iya saksina alhamdulillah Kiai Haji Nurjaya di dia. Iya nu pangling pertama murak timbel abah uji. Iya iya sapoe dua poe dah kesel atuh di kobong teu ngaji mah tapi teu meunang rek ngaji teu meunang teu ngaji kesel tapi lah ngalengkahkeun bae suku ka majlis sok calik di tangga sayup-sayup abah caringin magahan santrina jahit imam bakar makmum bari ngarokok lebah rakaat kadua jahit batahiyat awal ai bakal poho andahan cung kedil nangtung kudu kumaha eta bakar wayusanu kiai ngarokok santri sakitu lobana eueuh hiji oge nu mempersiapkeun rokok eueuh kiaina beuki ngarokok santri sakitu lobana eueuh hiji nu mempersiapkeun rokok padahal malamun geus beres ngaji ngarokok dah kuduna makan lamun kiaina beuki ngarokok setiap ngaji santri papatungan nyiapkeun rokok hapunten kula ya biasana mah teu ngomong kieu karena aya titipan ti Kang Asep Mubarok. Tapi jaing maka dia lain titah nu ieu lain teu butuh atuh pikih teu butuh ngan aing maka dia teh aya misi ti Abah FBI FBI mal ngarti ka dieu kiai kabeh semakin lila semakin akrablah jeung Abah maka kadiekeun mulailah sering ngobrol malam sabada ngaji obrolan biasa seputar tentang kabar-kabar. Dina hiji waktu kakak kula digerokeun Haji Uci ka dieu nyamperkeun guru urang bari mawa rokok 2 bungkus diangsongkeun gahareupeun Abah karena ngajakan ngobrol tapi Abah caringin eta jelema pinter cerdas calakan rokok nu diangsongkeun kieu henteu langsung diesep dipandang nyana waspada jangan-jangan ini jebakan lila ngobrol mulailah misi dilaksanakeun Abah kula kunaon kamar Abah sok dipoekan bae guru orang di dia curiga aya urusan langit anu lewat kamar Abah caringin maka mulai diselidik diteliti ada apa gerangan di dalam kamar itu kok kamarna poek mun kamar ustad jelas memantak poek teka beli bohong jelas Kang Asep ya di kamar Abah caringin oh Abah malam mun make lampu cang sok serap tapi kan Abah sok ka masjid di masjid lampu cang opan aya di masjid Mataran Nangkara nantakan teu serap aya di kamar mah pan aya nangkara gitu jadi serap hese kumaha cara nakleukeun Mbah boleh kunaon eta kamar Abah tempat tidurna sederhana hanya beraraskan tikar ieu ge naon teh kasurna kasur lepet betul kan
Abah almarhum Abah Uci mencurigai ada rahasia langit di balik kasur ieu. Berbeda dengan kasur orang, ada rahasia tumbila di bawahnya. Abah manu mantak tu make ranjang lantaran sarena sok marudah jadi sieun raga maka dihandap bae. Jadi abah sieun raga pan abah sok naik motor tapi teu sieun raga. Ih, pan motor mah aya banan, kasur mah banan. Wah, masih sulit. Sedengkeun amanat abah kula datangi taklukan cokot rahasia menang sababaraha bulan balik ke Cilongok. Ditanya ku abah kula kumaha Ci? Misi gagal. Abah kula seri etalah Ci sosok abah usub jaringin warai tawadu tara nembong ke nyana tesa hese tertutup jeleman pan ari urang membuka sesuatu tuh update bener tidak update iya. Itulah sosok abah caringin rendah diri sederhana teu hayang ka tembong teu hayang ka pandang teu hayang ka masur anu katinggalina teu ahli pikihna be seolah-olah abah caringin teh ahli syariat lain. Abah caringin teh luar biasa kasapna muka sapa pernah atraksi di harapan kula pernah atraksi di harapan abah Jinto pernah atraksi abah caringin teh sosok jelema anu geus boga ilmu wuruh sadurung winara. Tapi tentu lain dia tempatna urang nyaritakeun abah caring. Ayeuna Ci lanjutkeun berkelana kedua. Lanjutkeun kembali ke caringin ulah waka balik sia ka Cilongok mun mustika can dibawa ka dieu. Siapa? Berangkat dari ke Caringin melanjutkan misi. Di misi kedua pun tiba-tiba datang surat sakti. Langsung cep karena jendela kobong panah membawa surat. Nu jelas tuh bawa suratna nu nganterkeun mondok teh dibaca Ci balik heula sakitu balik misi can beres ieu kumaha tapi untuk si balik begitu balik abah kula keur riuk cek abah kula sampai iraha ge sia moal bisa menangkeun mustika abah caringin. Karena naon adab kain mal bisa mun aing geus mangkat tarak insyaallah benang mustika laju kuari kumaha abah geus kuari mah urang mencari cinta heula ya abah keur bingung Ci bingung kumaha ayat 7 kiai hayang bebesanan tak lamun ieu beda saeutik jeung kula mun abah Uci 7 kiai mun kula 6,5 6,5 nu mantak 6,5 nu 6 kiai nu hiji anak ustad ustad kan setengah kiai enak aja loh
dimulai Lombok salah satu putra Hadratus Syekh Lombok laju salah satu putra ulama terkenal di Jawa Timur, terus salah satu putra ulama di Jawa Tengah anak Kiai Geledek KBG, terus ke dia anak Kiai terkenal di Bandung, terus anak Kiai terkenal di Garut, terus anak Kiai terkenal di Karawang. Coba siapa Karawang ta'aruf siap, tentu karena ia misi yang lain, maka rambut dibersihkan. Nah, iya kan kudu akur jemuk tadol hal kameja rapi sengit kan urusannya untuk memikat. Panggihan ku sia salah sahiji kiai alimi abah di dia dia minta antar ke manehna, begitu datang ke itu ternyata kiai keur ngobrol ke jeung pamajikan mana ya, Karawang tuh kan ya, mana kan Cek Asep Mubarok mana gitu. Aing keur beuting ngimpi aya dua jelema datang ke dia pakai baju anu tekebel jol mau diukna di kursi nu ieu nu make baju ieu belah ieu nu make baju ieu belah ieu naon ieu nya keur bingung teu manggi tungtung pikiran impian salah impian eta betapa nancep kana hate ya seolah-olah impian yang lain. Begitu datang assalamualaikum waalaikumsalam, betapa kaget kiai tersebut, nu datang adalah al-maghfurlah guru urang. Cicing kelebak gerak si tuan rumah diperhatikan di mana diukna, ternyata mau anu diuk di kursi eta dalam impian dibiukan ku al-maghfurlah guru urang. Oh, iya mau teh tekebal set datang tidak impian teh ucing letik guru ternyata Haji Pendi. Disepak tambah di impian ke hus mungkin suratan takdir berkata lain, Allah tidak berkenan dengan putri dari Karawang. Baliklah ke Cilongok, menunggu beberapa saat tiba-tiba datanglah surat dari Garut. Salah satu guru pertama lalakon mesantren Keresek Garut bahwa uci turtusi harus ke Garut, tanda tangan Kiai Haji Imam Muhibbut Tobri, Kiai Haji Toha, Kiai Haji Abdullah. Iya resep bang orang bujangan kilo di Bandung memperbutkan iya nya resep iya makolot untuk ngawinkan anak datang ke sesele tak duit geus aya poe geus menang sia akan bikang tolol saya bangsa rombongan Haji Pendi rombongan bangpak berangkatlah ke Garut sesuai perintah Abah, sok tepangan kan itu panggihan guru sia aju Abah kumaha teu kudu nanya Abah, pokoknya panggihan guru sia ngobrol jeung guru sia kumaha cek guru sia ngan jelas panggihan mana
awewe nu bakal dijodohkeun ku guru sia. Siap. Begitu datang ka guruna dengan penuh kesopanan. Ji kula mama geus wayahna anjeun rumah tangga dan aya pilihan mama. Aya mama boga pilihan. Jung anjeun garitu kayak diantar ku budak panggihan. Hiji awewe insyaallah maslahat bikin aja. Berangkatlah tiga resek menuju seorang rumah wanita. Datanglah kai imah awewe. Calik biasa, assalamualaikum, waalaikumsalam, tentu diantar. Ternyata wanita tersebut pun anak seorang kiai. Talilajol keluar hidung. Mundur guru orang. Mundur. Nya hidung nya pendek gembrot. Jebakan. Oh ternyata lain. Adam tukang mau kenjai. Spor jantung. Telilajol seorang wanita cantik jelita gelis luar biasa. Guru orang begitu memandang, wow, astagfirullahaladzim. Langsung ditepak ku ilmuna tungkul, ieu can mahram, boleh lihat, tidak boleh dipandang lama-lama. Yuk geus teu panjang carita karena yakin ieu anu bakal dijodohkeun ku guruna jeung di dieu geus aya resmi restu ti orang tua, maka langsung ditanya, geus blak-blakan bae neng lan daek jadi pendamping akang? Jawabanna suka dalam duka, duka dalam suka, siap mendampingi. Akhirnya panah asmara saling menusuk ke dada masing-masing, disebarlah surat undangan, siap ngabesan ti Cilongok ke Garut. Karena hari tamah zaman hese mobil, zaman jelema jarang mobil, babis-bis kaditu nu mabok saparoda. Jauh Garut teh, urang Tangerang ti mana horeng ke Garut. Can aya tol jalan ke puncak teh jalanna bongkal-bengkal kitu teh. Ka kenca ka katuh ka kenca turun naik turun deui. Senep kana beuteung. Abesan iyalah jadi seperti koski guru orang, mudah-mudahan pun cece dibasihan kesehatan Allah. Sanggeus gitu rumah tangga di dia mangkat abah tahun 2000 hiji. Sakumaha anu diucapkeun ku abah salila abah aya keneh, abah caringin bakal tertutup. Maka kejadianlah di tahun 2005. Kula datang ka dieu ka imah ieu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia ieu mohon kaji. Di mana sia? Di Caringin. Aya naon? Henteu silaturahmi bae ngan hatur salam ti abah Caringin minggu isuk rek ka dieu. Rek ka dieu. Aya naon nya? Duka ngan ngomong hayang nanyakin ulumur rabbaniyah. Cek al-makfurlah im isukan orang kacaringin ulah itu nuka dia urang nuka itu tesopan namun itu nuka dia urang nuka itu bejaan haji ento bejaan hajimu siapkan kendaraan urang berangkat dari itu. Waduh iya anu
bingung kaditu murni guru kula caringin di dia jelasnya gurunya kakak kudu milih ke mana ya andai kata memberikan dukungan support hore kudu ke mana dilema dalam sebuah persimpangan pula ya isokna disiapkan kendaraan ku Kang Haji Muh kula jeung Kang Haji Toh berangkat iya aing ya ngaturkeun salamna ya iya aing kudu kumaha ieu mun aing datang ka ditu digetak nu itu laju digetak nu ku ieu kudu kumaha ieu maka kula alhamdulillah pernah ijazah wiridan ijazah hijib ti teteh kula nu pangkolot teh Haji Ipah istri Abah Haji Yasin teteh kula ijazah ti ibu kula cara ngajempekeun jelema pasea pernah ijazah penting dia ku kula diijazahkeun bisa dipakai besi boga budak keur pasea bacakeun jajakeun teu kudu bismillah siap yang penting apal talar teu kudu bismillah teu kudu buka wudu teu kudu col-col silentah bulan tiwayu angin lembur kahujanan caruluk camara kepeul ta ke cara misahkeun lah mun geus terpasea sirana si ratu salah pegang salah satu eta guru urang di majlis posok itu kan eta nya tukang pasea baheulana asal pasea mah ibu kula mah kula pasea jeung ka Haji Entoh kula pasea jeung ka kakak gua Haji Keken mun pasea teh keken eta ibu kula sok nyelekeun bae ta naik gula ke mobil dibaca jampe di teteh jadi bisa Kang Haji Kasem orang boga pamajikan marah baca jampe ya baca manjur pamajikan marah ka urang sebab urang pimarahan emang ge urang ieu pimarahan pamajikan iya atuh jelema teh buka jelanguk datang bating guari kan bating iya teh teu langsung baralik ieu aku itu tahlil di jelanguk mah datang ka bating buku jam 10 geus beres nah pemajikan marah bacakeun col silentah bari leng 100.000 angin lembur kahujana 100.000 curuluk saktah tah cak ahli kerot mah curuluk saktah heula tah 500.000 camara kebeul 1 juta nggih ka ditu na pamajikan bakal ya Allah berangkat di Cilongok menuju Caringin geus teh hayang ngileuk ka hareup kula ka sisi bae bahaya ieu wae ka bawa asana ieu bari nyalakeun ka kitu tang an gadukeun guru ieu datang ka ditu geus aya Abah Caringin nyak bari nyekel tongkat ciri khasna ngobrol ka barat ka timur ka kaler ka kidul kula tetap waspada tapi eueuna naon biasa-biasa bae di akhir obrolan Abah Caringin nyarios Haji lamun urang keur salat dicekel ku awewe
batal tante. Eta guru orang tunggu tanggah deui ka luhur, tungkul deui kula nafsu kecil karena setan keur salat dicekel ku awe guer marhom batal teman. Tapi guru di dia tungkul deui geus tanggah deui kos geus geus lila ngajawab batal. Cek lagi batal ku situ mah. Batal sabira. Keur salat dicekel ku awe keur marhom. Lain paroin acan mah. Giliran di dieu nanya ka caringin, Abah ulah mun keur salat hitut batal teh. Ih, kiamat sih ieu. Abah caringin tunggul bari ngagosok-gosokkeun tarangna kana iteuk. Tanggah deui bari ditempelkeun bibirna kana iteuk. Tungkul deui, tanggah deui, lumayan lila. Karak ngajawab batal. Iya kah, kos itu babari. Babari kah? Bener? Babari kah? Batal kos itu. Atuh batal. Tekebal pamit. Cium tangan biasa silih cium tangan. Dayana naon cium tangan. Hijib nu geus dipersiapkeun dibuka. Dilepaskan tak tidak ada. Balik naik mobil dicaringin ka Cilongok bari ngobrol tetep aya kajanggalan di hati. Inaon ditanyakeun lah isin-isin ke kakak kula ngaji naon saya arti pertanyaan Abah nu mulia dicaringin belet sia ih henteu haji. Entah atuh mantakan nanya ke pemikiran berarti yaim mun urang keur suluk keur manteng hate ka Allah nu diaplikasikeun dalam salat. Abah caringin nyebutna salat keur manteng keur suluk keur niat ka Allah hiji tujuan Allah. Tiba-tiba orang kagoda kawin batal. Oh, pokoknya kersuluk temenang kawin, temenang nyandung lamun can aya perintah ti guru. Waduh bahaya ya, bahaya. Batal. Kecuali Haji Agus Salim, ada toleransi sedikit. Terus oh gitu Kak Haji. Wah temenang pokoknya sia temenang kawin temenang nyandung lamun can aya itu tidak kain dengekeun pamajikan kula atau dengekeun aya pamajikan kula jero. Pamajikan ka Haji toh dengekeun tenang can aya instruksi. Waalaikumsalam. Oh gitu Kak Haji. Engke kula nungguan kumaha ya? Nungguan itu Siti aing. Mun Kak Haji teu kawin-kawin teh jandung-jandung kumaha? Atuh sih ulah. Aduh. Oh masalah guys. Ari eta keur salat hitut kumaha? Oh, eta mah ieu. Urang ka Allah, urang suluk, urang rek niat beneran ka Allah. Adab ka guru rek guru syariat guru alif-alifan guru Quran guru amil guru jumiyah jeung guru-guru lain batal sia. Oh
karena memang hitut di harapan teu sopan di harapan guru teu meunang urang ngalewat di harapan guru punten dut teu bat oh iya yes lain waktu guru kula ngajak deui yuk orang kacaringin deui kunaon gitu ka haji keur penting abah ka dia seperti pada saat rek mautna Alhamdulillah caringin rek maut datang ka dia abah caringin pupus rohna datang ka dia pamitan dan kebetulan pada saat eta lamun teu salah malam minggu kajinya malam minggu keur penting abah caringin ka dia yuk urang kuari ka ditu gantian atuh hayu sih ieu silaturahmi biasa tah lain haji neruskeun nu baheula oh lamun kitu kukula disiapkeun tam bahaya ieu datang deui ka caringin ngobrolkeun ngaler ngidul abah nanya deui ji ari langit aya sabaraha lapis langit aya berapa lapis Mang Haji Bening 7 langit aya berapa lapis langit ieu mah langit aya berapa lapis langit lali lupa ya lillah guru urang di dia mikiran teu lila ngajawab 7 lapis bener Pak Haji 7 Aju guru orang nanya kagu atuh caringin ari bumi aya sabaraha lapis 7 tasalaman ciuman tapi pipi bibirna hampir antel dari ngomongkeun urang babaturan mantakan pernah guru kula di dia guru orang di dia almarhumah aing mah tengah guru kacaringin babaturan aing teh mah nah iya karena amanat ya bacaringin ulah pernah ngaku guru ka aing urang babaturan dibikin mustika aing ka sia ngan barter sia kudu bikin mustika ka aing maka silih paantel bibir. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah, tapi tetap kakakku lama di dia itu guru orang sadayana. Mudah-mudahan abah caringin termasuk waliyun min amri auliyaillah. Hadirin jamaah rahimakumullah, itulah perjalanan batin guru orang kejeng numulya caringin. Di saat keur santai keur tenang kembali deui ka tukang. Masa abah ayah hirup kene, abah sepuh hirup kene ngagerokeun ka putrana sabada kawin. Cik kula lanjutkeun perjalanan sia ka kula. Berkelana deui bah? Iya. Kuari menuju Imam Agung Abuya Cidahu. Manehna geus nungguan sia, geus kebal nungguan sia. Kuari sia diundang ka ditu, sok kuari ka ditu ngaji ka Abuya. Manehna boga mustika bermacam-macam mustika, penta mustikana Allah ku sia mustikana. Kuari keur ditungguan ku manehna. Akhirnya dirumuskan
mulailah ngaji setiap malam Selasa. Nusok nganterna kakakula ka hajin. Datang ka Cidahu ngaji malam Selasa. Datang garinya katinggalan geus mulai ngajina. Akhirna guru urang diuk di sisi panto. Pas kabeneran kejeng nu mulia Abah Caringin. Ambu ya ngaji biasa Abah utawi kitu wallahu a'lam bishawab. Beres ngaji tangga nu dilawang ka imah kajawa ngaji sia kain can bebeja. Iyalah kamu kasapahan abu ya kanyahoan kawehena aya santri ngaji teu bebeja kanyahoan pan orang makala pabi aku santri kitu kanyahoan. Iyalah hadirin jamaah rahimakumullah, karena aya Habib aya Syekh nu ti Palestina insyaallah orang sambung Cidahu terakhir isukan insyaallah ka Lombok menyatukan barat dan timur. Sakitu nu kabihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.